الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabus Sholati. Tanya. Kitabus Sholati ari eta kitab ngajelaskeun salat. Faradha mardukeun saha Allahu Gusti Allah ala hadhil ummati kai ummat fi kulli yaumin dina saban-saban poe walailatin ejeng peuting khamsa shalawatin kana 5 pirang-pirang salat faqat hungkul wahia ejeng ari itu khamsu shalawat az-zuhru eta salat zuhur wal asru ejeng salat asar wal maghribu ejeng salat maghrib wal isya'u ejeng salat isya was subuhu ejeng salat subuh wala tajibu jeung teu wajib itu salat illa 'alal muslimi kecuali ka jalma anu muslim al balighi anu baligh al aqili anu berakal al-zahiri anu suci minal haidi suci tina haid wa nifasi sareng tina nifas bada dukhuli waktiha dina sabada asup waktuna itu salat walikulli sholatin jeung eta tetep pikeun saban-saban salat minha tina khamsu sholawat waktun ari aya waktu mahdudun anu dibatas fa waktu zuhri maka ari waktuna salat zuhur min zawali syamsi eta tetep tina lingsirna panon poe an wastis samai tina tengah-tengahna langit ila ayyazida nepi ka yen nambahan naon zillu syai'i kalangkangna hiji perkara ala mislihi kana pantarna itu syai' bada dzilil istiwa'i dina sabada kalangkangna istiwa atawa kalangkang manceran wa waqtul asri jeung ari waktu asar mina ziyadati eta tetep tina tambah-tambah ala dzilil misli kana kalangkangna pantar ila gurubi syamsi nepikeun ka surupna panon poe kuliah tegesna sakabehna itu syamsun wa waktul maghribi sareng ari waktu maghrib min tamami gurubi syamsi eta tetep timimiti sampurna surupna panon poe hatta yaghiba sehingga yen leungit naon asyafaku mega al ahmaru anu beureum wa waqtul isya'i ejeng ari waktuna isya salat isya min maghibi syafaqi eta tetep timimiti leungitna mega al-ahmari anu beureum hatta yatlu sehingga yen biji naon awalul fajri sadiqi mimiti fajar sidik waktu subuh jeung ari mimiti waktu subuh
min tulu'i awalil fajri eta tetep ti mimiti bijil fajar sidik. Min tulu'i awalil fajri sodiki eta tetep ti mimiti bijilna fajar sidik. Hatta yatlu'a sehingga yen bijil naon awal syamsi mimitina panon poe. Salam bahasa barang.